Bandung. Bari jeung nungguan hujan root di Kampung Mang Sigit, SDN 1 Ciasihan dulur. Poe kamari mama muda orang Sunda henteu kakarayapan barudak nitikeun galuman we aing di imah. Idih atuh pan nya malum musim hujan meureunan nya, ulah-ulah sing daek kakarayapan aing mah ku di imah oge meureunan, keluar imah saeutik doang oge menitikeun laleur bejalan. Tah ari poe ayeuna mah meureunan nya isuk-isuk geus puntrang pentrang panon poe tuh anu di sararawa ge tikeun ronggeng be. Tapi na ari mama muda orang Sunda malin arek sapilu-pilueun jeung batur budak totongengan di sawah moal aing. Pokona mah nya sakaluarna mama muda orang Sunda ngalengkahkeun dua dampal sampeanana teh kaluar di imah teh aya perlu saeutik. Arek ka mana cenah meureunan mah moal di bejaan ku aing. Pokona mah kasararea follow-followers mama muda orang Sunda teh entong bararosan we nya nempokeun mama muda orang Sunda teh ngan istuning behe jalan kalewat Gunung Menir. Apa kumaha atuh ieu tempat panglewatan aing? Teu lewat Gunung Menir bae ge meureun paling ge lembur pondok. Geus beja jarangan teuing anu ngaranna mama muda orang Sunda ngalewatan kampung Sungai Pante. Kunaon cenah meureunan mah? Ah, teu kuna naon asa ku jauh we meureunan horea. Tah sia budak, ayeuna mah meureunan mama muda orang Sunda teh arek rada malengkol be meureunan saeutik kanu ngaranna teh kampung Impres ai cek lembur di mama muda mah. Arek naon cenah meureun mah, arek ngajait bibir maneh. Eh, arek ngajait baju maksudna teh. Hah, sakalian be ku mama muda orang Sunda teh disepil meureunan tempat ngajait mama muda orang Sunda teh di dieu. Heueuh, di dieu tempat biasa langganan mama muda orang Sunda teh. Di mana meuli baju kagedean lumpat ka dieu. Di mana meuli baju kapanjangan atuh lumpat deui beureunan ka dieu. Atuh pan resikona boga awak peto teh kieu barudak. Di mana meureunan mama muda orang Sunda meuli baju teh can pernah be kudu ngepas gitu. Komo de zaman kiwari meureunan meulina naon teh men istuning be dina online jeung online. Hah, apaan cek aing ge naon budak? Aduh nyen aing hoream teh kieu meureunan liliaran di usum hujan teh. Ari isuk-isukna mah menitikeun menterang berang saeutik mending geus brag deui wae. Lajuna mah pan anu sasarina meureunan mama muda orang Sunda lamun ngajait teh sok ditunda bae meureunan bajuna, ayeuna mah ditungguan be bari nungguan hujan. Ai atuh daripada meureunan hujan mah jabaanan meureunan tiris. Heug ninggang aing katirisan datang ka imah aing kudu nangkep hau. Lamun boga salaki ona meureunan saleuheungeun barudak. Nges nges ah sakalar itu si mah budak. Root hujan baju ge anges laju arek naon deui meureunan mah arek balik badagna alusna hayu arwi.